Sok aya pan lalaki ka batur nanya sedang apa? Di mana? Lagi ngapain sih? Sudah makan belum? Ari pamajikan ngoyos. Serius eling sih. Ha, ada kan mana nges peser, mana emang nges kolot sih teh. Sok riwa, isukan, ngawangkongna jeng dalang, lenyeng urang. Rupa-rupa yang ngaji di lemur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa adala tarkiba khalqihi bi taswirihi wa jayana suratal insan bi husni taqwimihi wa amarahu bi tasin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah fi uluwihi wa izatihi wa asyhadu anna wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatal li jami'i khalqihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu si'aral islam min dulmatil kufri wa kubakihi amma ba'da. Faya ayuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma afini fi badani. Amin. Allahumma afini fi sam'i. Amin. Allahumma afini fi basari. Amin. La ilaha illa anta. Amin. Allahumma inni a'udzu bika minal kufri wal fakri. Amin. Allahumma inni a'udzu bika min azabil qabri. La ilaha illa anta. Allahumma inni as'aluka ilman napi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Semua alung kembang tanjung rasa hegar kembang mawar malati anu jadi jajatining ati samoja anu jantan kadedeh bulan. Dina ieu sasih Agustus, urang sadayana tiasa riung mungpulung patepung laung patepang wajah. Mudah-mudahan kuwasilahna tablighul islamiyah harta urang sadayana sing barokah. Amin. Murang kalih urang sadayana sing soleh tur soleha. Kalayan ieu desa dijantenkeun desa anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Kalayan tengirangan rasa hormat neda dihapunten. Ngahaturkeun nuhun ka sadayana panitia, ngahaturkeun nuhun ka sadayana masyarakat anu parantos mendermakan sebagian hartana kanggo terselenggara ieu acara. Muga-mugi sing langkung-langkuh berkah miwah bertambah. Amin.
Bapak miwah ibu, sadayana jalmi anu kumenentang hirup di alam dunia, tangtos hoyong iskariman aumut sahidan. Hirup urang sadayana hoyong mulia, sadayana jalmi hoyong mulia, sadayana jalmi hoyong pupus nyanak iman Islam anu sampurna. Mung kedah diikhtiaran. Salah sawios pasunatan anu kedah diamalkan ku orang. Iji ya, sunnah-sunnah yang sering orang lupakan. Padahal ini adalah sunnah yang selalu dilaksanakan oleh Nabi. Nusok dilaksanakan ku para salaful soleh. Nusok disalaksanakan ku para mujahid. Satu, kita harus senantiasa menjaga wudu setiap waktu. Ulah batal wudu, lamun hirup hayang mulia, lamun hirup hayang baja, berpegang teguhlah kepada tali agama Allah dan al-hadis serta kaul ulama, laksanakan pasunatan. Ulah batal wudu, etawe. Soksana jangan ina kaayaan kema pantariris, lain tehayang, cena ajengan wudu, geningan. Kamu ngeskolot mah pan loba karasa dengan kajaman laleur da WC teh puguh di luar can boga WC di jero. Tapi omat kudah menjaga wudu setiap waktu. Urang bahas siji hiji. Barang siapa orang yang berwudu sebelum tidur, urang teh memes sare teh wudu heula. Mangka eta jalmi didoakeun ku malaikat-malaikat Allah. Ya Allah, ya jalmi memeh kulem teh wudhu heula, jagalah tidurnya, peliharalah tidurnya dari kejahatan yang dilakukan oleh jin dan manusia. Di mana anjeuna pupus tapi gaduh wudhu, mangka dicatat mautna dina kaayaan sahid, bari kaayaan sahid akhirat, maknya teu kabita. Teu cekapku amin, ceuk kedahku amal. Cuma amin, amin, amal petot. Osok ibu-ibu rek nanya tanu belah dia memesare wudhu heula. Nu osok-osok nu tara-tara. Da teu saeutik awewe nu rek sare teh kalakah make pelembab. Masker malam. Pemutih. MS Glow aya. Sapaket 500 teh. Wardah aya. Mustika Ratu, Garnir, Olay, Pon Ayapon, anu beureum 36 nu koneng 28. Aya jalma anu rek sare biwirna amucuy, wedakna kanal ari wudhu henteu. Sentuhlah wajah dengan air nur, janten cahaya dina dinten kiamat. Wudhu teh menghapus dosa-dosa kecil. Dosa-dosa orang anu aya di pamenteu teh muruluk teteh ku cai wudu teh kitu. Pan sumberna dosa teh seuseuna mah dina pamenteu ya teh. Ya panon tanya. Sabara kali dipake ngaji, sabara kali ngintip menumani. Teteh ieu teh teh diaudit ya teh panon teh. Sabara kali ya panon dipake ngaji, sabara kali ya nonton TV. Ya sabara kali ya panon, Masya Allah ya Karim, dianggo hal-hal anu baik, anu positif. Jeung sabara kali ya teh panon dipake maksiat. Mangka berwudulah sebelum tidur. Itu sunnah yang terlupakan. Tah bapak-bapak kayak gitu, sunnah na memes sare teh wudu. Eulah. Asok memes sare wudu. Wudut mana emang memes sare teh wudut. Neng sare teh lain wudu, wudu deh gableg salah kita. Kesel dah sakapeung mah. Coba eta duit rokok sabungkus petepan 25.000. Lamun dikumpulkeun eh sabulan 20.000 eh kali sabulan 2 kali teh geus 600. Lamun 10 bulan teh 6 juta. Lamun 10 tahun teh 60 juta. Ieu mah karya nyata teu direkayasa demi Allah
manya kuring kudu make huruf kosam. Wallahi billahi tallahi nasorupkeun harta teh di jalan anu dipikaridho ku Allah, bukan jalan yang dimurkai. Karena harta akan ditanya dua kali, dari mana kau dapatkan, kemana kau belanjakan. Berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, yaitu berniaga dengan Allah. Kumpulkeun duit rokok teh jang umroh. Umroh acan, wudud. Sal da gableg salah kita. Dicara ulah ngaroko pan molotot. Atak sa pamajikanna teh begang da dipolototan wae. Hampuranya kanu baregang. Dipas kada diperiksa ka dokter normal, dibawa ka posyandu eueuh panyakitan. Asa ku panasaran, awak teh begang-begang teuing. Dirongsen teh ka rumah sakit, asup teh ruangan radiologi, hasil rongsenna teh jelas gambar salaki keur molotot. Ampura ye kanu baregang. Rongsen isukan. Tidak ada kekerasan dalam rumah. Pandang istri penuh dengan kasih. Molotot, semua soltak-soltik molotot. Sel da gableg salah kitu. Tu tingali atuh taun ayeuna keur viral. Tukang beca bisa pergi haji. Pedagang jamu gendong bisa pergi haji. Pemulung bisa pergi haji. Kuli bangunan pergi haji. Aye sapopoe nabung mah. Pamajikan 10.000, salaki 10.000. Satu visi, satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi. Pola hidupnya tidak konsumtif, tapi pola hidupnya produktif. Ngawujud pan taun kamari ka Mekah. Haji Akbar wukuf nage dinten Jumat. Sing jadi motivasi dina kahirupan sapopoe. Boga duit teh nabung. Meuli doma atunya. Boga duit teh sakalian ke incung ajuru teh pan akikah. Teu kudu bula beli atu. Anak lalaki pan duanya akikah teh. Anak awewe hijinya. Dina kitab kipayatul akhyar iman Taqiyuddin Abi Bakrin bin Muhammad ngajelaskeun di mana gubrak lahir ka alam dunya budak hiji wa yusama asmaul husna bere budak teh ngaranu hade akikah anak laki-laki dua perempuan satu anak yang belum akikah tergadaikan tah boga duit teh kitu meuli doma ieu mah lain pan teu kau gableg laladangan mulian manuk yang ada yang serius ada yang kayak gitu wae saya hirup teh siapa kurban mencan siapa manuk sama lubang gak garantung lakbat murai anis kenari kacer ta manuk ayo pejuwe can eka manuk isuk-isuk di manian manuk mah pemajikan gering mata di lap-lap acan. Ari manuk make apel, ari pamajikan daang nyeung kurupuk. Aya nu kitu. Aya. Keur diuk teh jelemana teh hanapeun tenda teh. Kesel da gableg salah kitu. Lain naik curum caram kana karesepan, sakala rupa ge aya aturan Abah. Hirup mah teu bisa ku nafsu, Pak Kubu, tapi hirup kudu ku ilmu. Ulah dipake amek lamun kiai nerangkeun kieu teh deudeuh nyaha. Dalamun amak mau mali terangkan. Hei gue kumaha didinya. Kumaning dedeh. Ya teh jeng nyaa. Lamun orang nges ka Mekah. Lamun orang nges umroh. Lamun orang nges akekah. Lamun orang nges kurban. Lain kerbatur pan kerdiri orang kene. Teteh. Ya. Ngetak bejaan. Salah kita boga duit teh meli emas. Nah acen ajengan make kudu meli emas. Sakalian orang butuh meli berak yang modal. Sakalian urang gering pan ari boga emas mah gampang tinggal ngajual. Di megablak duit teh ngan ngusap hese mah. Ieu dewe kan sia kitu hese teh. Pagawean teh ngan ngusap pe ngusap hese mah. Penta duit ku pamajikan teu gablak. Ayeuna kope cepe jang eupan. Coba ari eupan make inoy. Make tongkol. Make kroto. Make esen. Mun sakala rupa-rupi ari eupan mah. Ari pamajikan da anjeung dorok-dok. Lain serius ah, rek kitu wae sia teh hirup teh sia teh.
Lain naik surung caram karena sepan segala rupa ge aya aturan. Pan aya boga emas mah gampang tinggal ngajual budak hayang sakola bari kuliah bener. Mulian jujur, sama mulian jujur. Sal da. Jujur loba pamajikan tiung belel. Mangke tiung teh pamerewe teh kamari ti caleg. Aya nu kitu di dieu. Da katingali anu sok ngusep mah tuh da. Begitu sasalaman teh bau eupan atuh. Nae mek ada ngieun. Jadi hiji sakali deui nya di mana bade kulem teh wudu. Sing tartib da urang mah ahli sunnah. Ulangan saukur ngomong ahli sunnah ari pasunatan teu dilaksanakeun. Laksanakeun atuh bener-bener mah ahli sunnah. Pan ahli sunnah, ahli ngalaksanakeun sunnah. Duka dua di mana rek sarete maca takbir tilu opat. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Detak jantung teh diisi dengan zikrullah. Perbedaan orang yang suka zikir dengan orang yang tidak suka zikir, lil ibarat jelema nu maot jeung jelema nu hirup. Jelema nu maot mah di jero kubur poek, tapi jelema nu hirup di atas kubur terang. Jelema nu sok zikir mah terang, tenang. Tapi jelema anu tara zikir, ah rudet pabeulit jeung sagala rupa. Mata rek sarete takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar tilu opat. Maca tasbih subhanallah tilu-tilu. Subhana mapul mutlak takdiruhu sabatu. Maha suci Allah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah tilu-tilu. Ayat kursi sakali. Baca surah Al-Ikhlas tilu kali. Baca surah Al-Falaq tilu kali, baca surah An-Nas tilu kali, tiup pekan ke tangan, basuhlah anggota badan yang bisa kejangkau. Eta sunat, tete. Baca dina hadis nage. So, Oh, so kecek itu, rek sare. Boro-boro, sama. Ngedeng, te, geledeg, ngedeng, nangon, ngedeng. Bari barang daang. Cinteh medok, weh. Jadiin junate mah wudu alah tariris rematik mah heuy deudeuh nu dibabaca rematik jeung pematik ari kana wajib mah digaleuy we beak sakeler aya nu kitu nini maneh teteh wudu heula rek sare teh amal kana abdi mah ngajina lah urang mah nu sapopoe we ku basa Sunda. Sahadi nu rek kamu mulai budaya basa Sunda ari sanes orang Sundanya lila leres teu. Hubul waton minal iman, ari cinta ka nagara teh sebagian daripada iman. Ya sahadeui atuh nu rek kamu mulai budaya basa Sunda ari lain orang Sundanya lila leres teu. Ayeuna dakwah teh isukan seni. Kitu da. Perlu urang teh hiburan meh teu stres teuing panah. Supopoe teh ngan hayo we kebon, hayo we bulak balik. Kaleuweung ka kebon, kaleuweung ka kebon. Nyaeta atuh meuni eueuh hiburan ngan kana gadean we kana gadean. Tu di Cianjur aya nu rek kagadekeun kanang doma rek. Kada sagala rupa ge kudu berimbang bener teu? Nya, eceul leres. Pan tadi urang teh geus ka makam leluhur urang ngadoakeunnya ka almarhum sareng ka almarhumah. Muga-mugi we atuh turunan incu urang ulah nikahkeun ka putus tali silaturahim, ulah nikahkeun ka putus tali babarayaan. Yen turunan urang teh ieu pan tadi teh kitu lain ngadoa ka almarhum sareng ka almarhumah. Muga-mugi janten ahli surga bari dihampura dosa gitu. Barang bawa tuangan jeung leuteun teteh niatan we sejak sodako. Pan sodako teh ajengan nolak bala. Sodako teh ngadatangkeun rezeki anu teu disangka. Sodako teh nyehatkeun jiwa jeung raga. Kudu dimumule teteh. Salanting bawa ding angin kalepat bawa nakilat penang beja tinu bisa dipercaya. Bahla malam lebaran teh sok silih kirim. Ingat kene. Nah nyiru geuningan. Nyiru.
Ya Allah, ya Karim, ulen tilu, beyem tilu. Ingat weh, ku inung di titangan teran, pan kata tangga. Bahala mak itu peyem, pan anu dibungkus di nantaun, dicocokan dengan ku nyere. Lain bohong, saya dengar kan saya tidak ingat tengah bohong bahala mak. Cuk inung diantur kan, tak kain mak kata tangga, anu deket lawang pantok na. Nah, apa nu panghala na ngamuk, teh etak, ulah sok milaraan. Anterkeun kurang teh tutupan ku daun da bisi kaanginan tumpangan ku ulen kok atuh da bisi ngapung panan dauna. Assalamualaikum dibuka ku tatangga teh. Waalaikumsalam. Aa iraha uih ti kobong tos aya samingona mang ieu hatu lumajeng eh tipun biang. Saya mah henteu awan maah hatur lumajeng we ih syukur alhamdulillah tah eta teh baheula mah kitu tatangga jeung tatangga teh dianturkeun ku urang teh ka imah eta tati imah eta teh kete dianturkeun deui ka imah sabeulahna hayuh mah dianturkeun eta isa teh balik deui ka urang lain bohong sedagi ke sete cek urang teh ka indung mama geningan ieu mah daging ti urang lah sia nya nyahoanan pan kuaa di benangan hooh balik doi oi mareng tadi pan nya kadaangan naon tadi teh nyungcung teh eh naon tadi teh baliung eta teh putar-putar pan kitu teh balik cek anjeunna teh mah asa nu ti urang kan bae da urang mah niat teh sedekah bener teh. Tak ada mangas awak, jelma air nama tengah memulai karena budaya bahasa Sunda. Wah, enak teh. Hari-hari hirup jelma air nama. Bahulama tu gitu. Ayah nunggu juru tengah longok. Bahulama era pangi di mana di madrasah. Bener kan nunggu juru tengah longok. Mawa bakakak, pansok beki barang daang nunggu juru mah. Enu mawa wajib, pan nunggu juru mah yang nu amis amis. Ya baheulama ayeuna mah boro-boro aya jelema ngajuru ge kana ambulan saha eta ngomong saha ngalongok menteu sia mah moang hiung aya ambulan saha nu ngajuru anak manganu wah wah we hungkul sia mah ah nyaeta tuh resep kana jaman baheula hirup mah awas ye hey kudu dimumule urang mah bener sakali deui naukidan next sareta naon wudu. Nek sarete tadi naon deui? Macatak. Sabaraha kali? 3. 3 opat tasbih. 3 tahmid. 3 ayat kursi. 3 surah Al-Ikhlas. 3 surah Al-Falaq. 3 surah An-Nas. 3 tiupkan ketang. Basuhlah anggota bad. Sing tartib berulah hirup teh berdasarkan sunnah. Genah hirup teh. Ya mana sare ngome HP sia mah. Teu di mana-mana jelema ayeuna mah. Naik sare ngome HP, udang sare ngome HP. Iraha geusian hate. Loba ngaji, loba komen, tatanya eta kana marak etiung sia. Heeh. Loba maca selawat, loba maca WA sia. Tuh, kenyataan lain bohong. Kudu bijak, kudu cerdas dina ngagunakeun media sosial. Masalah gering urus lain dipoto sia. Si eta masalah gering teh diposting. Nyeun status suami mun taber. Lain seuring sia da heueuh sia mah kitu kalakuan teh. Kudu bijak, kudu cerdas ngagunakeun media sosial. Kitu dari jemari teh bisa berujung kepada jeruji. Mun aya berita kudu aya tabayun. Menaya berita kudu klarifikasi ulah langsung di share di si hoak panurugi mah urang-urang kene dunu ya adu domba bener teu sariweuh jaman ayeuna mah aing pusing lain bohong aja aya salaki gering teh urusnya lain dipoto mun salaki gering simutan mun salaki sare simutan di masalaki sare diperiksaan HP-na. Desin-sin, panan boga salingkuhan. Dasar laki geuceung itu bodoh, hapus pesan sebelum tidur. Aku banget gitu loh. Ayah daya jelema teh deket son.
Itu we kalakuan nanti. Aya anu kitu. Salaki eceu teh. Sok sabalaya ka lalaki kitu. Ingat laki-laki masa sulit. Jelema teu boga baheula pilot sia nyempil di kolot. Benar? Boga kobon lega teh da anger baheula nu pertama wa arisan ti mitoha. Sok aya pan lalaki. Ka batur nanya sedang apa? Di mana? Lagi ngapain sih? Sudah makan belum? Ari pamajikan ngoyos. Seuri eling. Aya ada ala nangkeup tuur jelema teh da. Terus sapa yang ngakeun kitu teh? Yeay, sakali deh, badet udu, badet kulem udu. Ajengan, ieu mah ngaji we nu sapopoe, da kuring mah santri atuh ah. Nu kadua ieu amalkeun. Ari ilmu teh bersih. Muhun, moal sumping kana kotor. Saur pun guru, lamun nek ngalogat, lamun nek sorogan, lamun nek tasrifan, lamun nek ngaji wudu heula, Lukman. Nah, mama kedah wudu pan ilmu mah bersih, moal sumping kana kotor. Talemuna ka pangajian model kieu teh wudu heula, meh nerap tah ilmu teh. Hey, buahna tina ilmu teh amal, diamalkeun ari boga wudu teh. Heeh, dekeun mana geus beser mana mah geus kolot sih teh. Sok riweuh, isukan ngawangkongna jeung dalang lain jeung urang. Rupa-rupa yang ngaji di lemur. Atau dah kumah, dah wudu, akhirnya batal di nyakitu dah. Atau mah datos kumah, atau dah ingaran atau sepuh. Sekali di naukidan, di mana reka pengajian teh wudu. Pandidik esok ayah pengajian, ibu-ibu. Bapak-bapak esok ayah pengawasan. Tak wudhu hela apa yang disampaikan oleh penceramah, apa yang disampaikan oleh mubalig, naon rupi anu didiwugikeun ku mubaligoh akan diamalkan dalam kehidupan sehari-hari sesuai dengan doa yang kita panjatkan. Allahumma inni as'aluka ilman napian, ya Allah pasian abdi ilmu nu mangpaat. Tak itu meneka madrasah teh wudhu ya dilalipan semana ka pengajian teh. Ines, lipatna teh. Aya Ines. Apon? Nu 06 nu alus mah. 08 mah rada geuneuk. Bibir amucuy. Wedah kanal ari wudu henteu sia. Atak beres ngaji teh kitu deui we error deui. Da kuduna mah beres pangajian teh rek di mana balik teh ka imah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, kapan buah natina ilmu teh amal? Pajak kiai, la tadkhulu qabla salam. Jangan memasuki rumah tanpa membaca salam. Baiti jannati rumahku surgaku. Rumah yang dibacakan salam. Gitu hari balik ngaji teh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dibuka ku salakina, waalaikumsalam. Cium tangan, kasalakita. Aduh. Buruk-buruk ya papan jati hade goreng gepan salaki sorangan menepuk air di dulang pan terpecik muka sendiri hari ngago goreng salaki daerah mah eceu pamajikan anak kasep ge da jeung beunghar ieu mah salaki batur salaki aja mah salaki aja we nu bawa eupan atuh da kumaha asok kitu balik ngaji asok aya nu balik ngaji adat-adatan sih. Panto bungblong. Ayam marodol. Ucing ada ang tongkol. Cek salakina teh na ari balik ngaji sia jadi dongkol. Eta teh mah tak seuri lain bohong teh. Heeh teh. Heeh. Mun aya balik ngaji ucing ada ang tongkol, panto bungblong. Ayam marodol. Cek salakina teh mah jadi kieu balik ngaji teh. Aya da jelema teh nyang hunyar. Atuh da setan mun asa ku geunangan ya ngaji bari jang hunyar.
ting udunan ting teu teteh. Seuri pangtarikna isabal da. Heupan palurah, pak kades, pak kuwu, da eta keneh kades kuwu lurah teh nya di kota mah. Dari ku ngahiji mah babari atuh. Hayu ku bersatu mah maju. Hayu dengan gotong royong mah tertolong. Da kikieuan teh hayu ku sasorangan mah moal bisa kudu babarengan, bener teu? Pan jadi ngawujud alhamdulillah. Menang ilmu bisa seuri nya, sukan mah stres deui we. Jadi rek ngaji teh wudu. Udut deui. Ngepluk udut maning. Meuli tiang listrik abah bakoan atuh. Ce. Sakali deui bade kuleum wudu. Bade tolap wudu. Di dieu aya tukang tani. Nah, dibere ilmu. Wa tijaratan lang tabur, tijaroh teh anu barokah. Aduh, manya teh kabita ladang tani, duit salamari ladang tani, HP BlackBerry ladang tani, bisa ngalaksanakeun ibadah haji ladang tani, kabeli mobil Camry model Kiwari ladang tani, pamajikan geulis model bidadari. Ulah mah ladang tani rugi timbul daki nu didaang huni bari pamajikan hiji ciga kunti. Hayang tanina barokah. Memeh melak waluh, nengekeun. Memeh melak bawang, memeh melak naon we, kapol, memeh melak cengkeh, wudu heula. Nah, supados barokah pepelakanana. Kitu aya ilmuan. Tuh, pentingna ngaji dari yang tidak tahu jadi tahu. Coba lamun anu teu ngaji ka dieu da teu apaleun. Matak pentingna kana pangajian teh kitu. Nya. Dari yang tidak tahu jadi tak itu awas isukan ka kebon, awas isukan ka sawah, uduh lah ajengan atuh pepelakan abdi teh cenah hapa keun bae, nu penting amal bener. Ulah mah pepelakan hapa amal rugi dua kali. Kitu rek ka sawah teh uduh lah. Asal memek ka sawah uduh. Udut deui. Rek ka sawah teh udut, batak sawah lega ge beak we ku keong. Wudu rek melak walu teh wudu. Meh teu ku tetenong. Apal tetenong? Eudah nya teu arapaleun imah nya ge katingali ngora deui mah kolot atuh. Baheula baso mah lain nyebut baso hek tanyakeun ka kolot baheula jenil baso teh sia teh. Eh, sia teh lain bohong sia teh. Mane mah apana TikTok, sia mah kana TikTok, sia mah. Balon, baheula mah lain balon, belenok lurah sia teh. Baheula mah nyebut balon ge belenok, heeh. Baheula mah baso ge jenil. Eh, lain baheula sia teh da ieu teh. Geus kolot, geus sia teh ngan peda ieu mah make kosmetik we atuh. Hei, sakali deui naukinan. Bade ka sawah, wudu. Bade tolap, bade kulem. Pedagang yang jujur teh akan masuk surga bersama Rasul. Geuningan keterangan ge jelas. Lamun naik dagang teh wudu heula, meh barokah kitu. Hidup harus berdasarkan kemampuan, Pak Kuwu, bukan berdasarkan kemauan. Urang teh mampu na sakieu, geus sakitu. Dah hayangna mah berdasarkan kemauan, hayang anu, tapi harus berdasarkan kemampuan. Beatnya Honda Beat tengus, tong sokelah kami pikiran Honda Jazz. Mah Honda Beat pikiran Honda Jazz RS, tungtungna makan teka beli, tungtungna ke rumah sakit. Syukuri apa yang ada, betul? Bo, disep. Bahagia mah bukan di logam mulia, tapi bahagia mah adanya di akhlak yang mulia. Sanajan teu boganya dangjeng peda ari salaki setia mah bahagia. Sanajan tiung coya mukena gelombang cinta. HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, duit loba, sawah lega. Anger we batin kasiksa. Sarege teu tibra nyageuna kasur busa. Dangge teu mirasa nyage jeung lauk lila. Bari cai aqua, gelas pisensa.
sebab ngadenge beja salaki kagoda ku budak SMA. Moal ngeunah moal. Moal moal ngeunah moal. Mata kadengekeun ngajina ge nyarane weda keur teu ngeunah hate. Hampura ye kana nyararane. Rajan dipang meulikeun geulang anting gengge ge ah. Kajian make kene harupat, kajian kene make sapu pare anting ah. Matak marake piung teteh parongpet. Dengnya ke sete bahala mah anting teh ku sapu pare sete. Oh, bahala mah nya. Tak cocok nya mah panitia ngonang ajengan ieu mah jadi aya Sundaan, urang mah asli, urang mah pituin Sunda. Tak lamun aya nu ngaledek basa Sunda teh sok amek aing ngadak anu kitu teh. Ce. Ce. Bade naukidan sakali deui bade tuang. Wudu heula bade tuang teh. Tingali Hasan sareng Husain. Eh, cucu Nabi nalika bade di pasian ASI kupu ibuna saha Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Wudu heula rek nyusuan budak teh. Tu sing api. Naik dahar teh sunahna wudu heula. Moal pakir dina hirupna. Asok memedahar wudu rek nanya we ieu mah. Tuh pangnya pentingna ngaji teh di dieu. Naik dahar teh Abah Haji wudu heula sunatna. Urang mah ahli sunah sing tartib sagala rupa ge. Kitu. Pun guru pan di Manon Jaya, pun guru di Bandung di Nailul Kiram, pun guru di Samsul Ulum. Sing tartib ulah batal wudu hirup mah kitu. Naik dahar teh wudu. Tayeuna biasa beres pangajian panitia teh sok aya makannya. Mun di lembur mah tos beres pangaosan teh taruang cenah. Hey, wudu heula moal kabagean. Nah ini serius ada kayak tukang genang sih teh. Tukang genang, tukang son teh. Ya Allah. Rek dahar teh wudu. Ah, ilmu teh luas. Ilmu teh Abah luas. Mata kudu daek narimakeun ti batur ilmu teh. Kuring geus sarua ngaji deui. Poe Jumaah kuring ngaji ka batur. Da saeutik sewang atuh ilmu teh. Aya nu apal di bidang fikih, usul fikih, tafsir. Aya nu di bidang hadis, aya nu mantek, aya nu bayan, anu qiraah. Perkiraah ge aya qiraah sab'ah, tilawah, tajwid, fasaha, makhraj, sifatul huruf. Sakabeh ge boga ilmu. Tak ulah sok sombong, boga ilmu teh mun asa pang aingna sia mah. Aya nu adan ngadat sia mah. Aya nu mimaman gunung. Bawa atuh masih kita ka imah. Aya nu kitu di lemah teh da teresep pengen kan kitu teh. Teu kabagian hadiah ngamuk. Teu kabagian taraweh imaman ngamuk. Teu ka masigit sabulan cuk masigitan da jadi ka urang amek-amekan. Serius ada ieu kan sa. Masigit mah teu nyieun jadwal sih teh. Ka mangadat ka masigit sih mah. Cuk masigitan da jadi ka urang amek-amekan. Sok aya jelema nu kitu nya ceh nya. Teresep jeung mah kitu teh sombong kitu teh. Sarua we urang mah semua hamba Allah. Eh? Betul? Di mana bade tuang? Wudu menyusui. Kadang-kadang di lembur nyusuan teh di mana karep na golodog, hareupeun imah. Kodok lol burial. Matak tukang dagang teh tarang ngider ngajedog kana dinya. Lain seur geus ada ngeun. Baheula mah nyusuan teh na golodog sia teh. Na tepas. Heula mah. Apa? Bade makan, berwudu, bade tolap, bade dagang. Didoakeun yeuh tukang dagang sadayana sing langkung barokah amin. Amin. Itu pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Itu ulah ngahina ka tukang dagang, ulah ngahina ka pembeli. Pembeli dan pedagang sama-sama dua-duanya membutuhkan. Ceu. Barang beli teh ulah sok rujiet sia teh. Rujiat cuma meni, kita meli apal dicabakan, genyur apal teh. Cuk tukang apal teh, cuk paling ditue nggak kalau na tekiya tapi mana? Karunya sakapok mah, ayah pan aww nu bulu baju takkan bulak balik itu cocok warna, itu cocok ukuran, gusti, udah stres tukang dagang teh.
Cebutannya ini mah teh tiasa dilihat kan abdi bade ka rumah sakit. Aya nu kitu rujiat siapa? Rujiat siapa rujiat barang beli tes. Aya ada jang hojol mana teh make tiung aya. Resep kan rujiat kitu teh harus saling mempermudah penjual dan pem. Jadi nu kahiji dawamu mah kahartos ngaos teh. Nah, urang mah nu kieu we nu sapopoe. Daya bagian-bagian anak-anak. Nya. Politiknya, politisi. Gitu. Kepan isukan ayah, kadio. Anggota dewannya. Hah? Nah, itu mah bagian anak-anak, politisi. Seni, besok ada. Abdi mah ustad biasa, santri. Ah, sapo poewe, bah, ngaji nage. Nuka hartiku umat. Nuka dua naon, atuh cenah nu kudu diamalkeun teh pasunatan teh. Ulah ningalkeun opat rupa salat sunat. Nu kahiji salat tahajud. Maqam mahmuda derajat anu mulia. Dicaci, dihina, dimaki, dibuling, direndahkan moal. Bagi mereka yang ahli tahajud tetap akan dimuliakan oleh Allah. Gitu. Dan saya pepeling teteh. Cik hayam teh geura nyaring, geus jam 4. Ulah kajong kedeng di subuh 4:30 hayo buru sholat tahajud. Ulah putus asa tina rahmat Allah. Sanajan bapak tukang tani atuh muka mugi we budak mah jadi kiai. Sanajan bapak tukang tani sugan we anak mah juara MTQ. Sanajan bapak tukang tani sugan we budak apal Imriti jeung Kailani. Teu cekap ku amin kedah tahajud. Jangan lupa tahat derajat anu mulia pakades ge kitu tahajud supados seueur investor anu nemenanam saham supados janten desana yang terdepan maju dan berkah kitu komo lebe mah kudu tahajud lebe saya dengekeun mana lebe itu da lebe na sare komo deui ka desna lebe wayahna tahajud lebe tahajud ibu tahat. Hei gai, teu ayeuna atuh sugan jaga ku anak, diangkat darajat kamulyan teh. Kemari pan Agustusan aya penyanyi anu viral teh nya. Penyanyi pengamen diundang ke istana, inungna dipangnyeunkeun imah ayeuna teh. Alhamdulillah. Tuh ku anak teh. Saya mah yakin da ada amalan-amalan yang memang dia alaksanakan dengan penuh keikhlasan. Tahajud. Di aya hayam teh. Bodo mah saha nu reuna cek hayang teh aing teu memperkosa dengengeun aing sok riweuh sia jeung nu kitu mah aing teu resep geuri sia eling sia mah kitu geus kelakuan teh sok anunya ka hayang teh da sok hayang belah mana belah mana aler anak saha nu reuna. Nu bodo mah anya teh jeung nu bodo mah teh resep nya. Sagala rupa ge da kudu jeung nu ngarti. Lah sok kitu ieu karunya kahayang. Cokolot baheula. Lamun keur moe pare nya. Moe pare lain baheula. Ai pelebah aya hayam ngadaangan mah tong digebah-gebah. Jang. Nah hama make tong digebahkeun tibang ge hayam. Telihna ngajenol mah init ka kolong. Hayam mah geus ngajenol mah telihna init. Moal beak sabaskom hayam. Nya. Mun dibaledog sama hayam datang ngini pangpeng. Hayam aing mun dipangpeng. Tuh dulur maneh ngadaangan raskin. Dua truk dengan tadi baledog. Punten ieu mah saur hayam. Lain sih deh, kan dia, dia macam ayam sih tanya. Penanya nuk itu tak teraskin tadi bagi kon. Jadi nuk dibikon tempat dulurna, weh dulurna nuk menang teh. Papura ya mak orkestra, ya macam ayam. Emprak bangun ayak. Aduh, Allahu Karim, tahat. Udang, orang teh jam 4. Ya Allah, ya Karim.
sumhalodo pancing celecep dengan katulang sendi tetariris padahal wudu kajaman pancing dengan resepnya di lembur majaman anak natekula aya kansra aya nilem aya mujair pancing lele gitu ke paralon aya nama baheula mah ku gomong pan dibobok teh purudul ke ieu papu make mukena atuh cing atuh salaki teh perhatian atuh boga laladangan tina dagang tina komisi buta bati teh meuli-meuli mukena atuh jang pamajikannya meuli mukena nu mahal atuh anu bordel komputer teh anu di Tasik geuningan sutra misalnya di Bandung di Tanah Baru Pasar Baru lantai 2 2 juta anu make tas mah muntah denai, pan piung denai ge ayah, etana mau kena denai ayah, 8.5 lah iya mah, pamajikan teh, aduh kuatan ngata tuh mau kena teh, etana tanah weh, bahwa laker kawin dan ngesbelel, ayah nanti dikabut, gini kan sawar ya, kurut sapa, tak kurut kasur dan diseseh teh marah, tamu jair di wetan meuli mukena sia teh pamajikan karunya sia teh pamajikan teh pangmeulikeun tiung button strap atunya ada kan button strap 500 teh anu syariah 575 denai aya denai 245 upami member joya aya joya dauki elzata libras tah kitu aya salaki bener mah mulian manuk ge meuli manuk pamajikan tiungna kurubung manuk. Neng ka si tukang manuk, mana kurubung dipake tiung ari sia. Eling-eling teuing sama mana aya geus kurubung manuk. Cek salaki teh teh eta we tiungna bregong sih mah. Pamajikan disarua ke jeung kurung. Lain cenah jangan teh apal wae bukan osok. Ah na eta tuh baheulana ieu teh panan sok bau. Hei, tahat. Yang kedua, jangan lupa sholat duha, abah. Hepan urang mah dina raraga menyempurnakan ikhtiar. Ya, sabenek tani, rek dagang, rek gawe teh. Awali dengan kebaikan agar hasilnya baik. Dan nu hade mah kieu atuh. Salaki dagang, pamajikan duha. Salaki bekerja, istri berdoa. Salaki usaha, pamajikan usoli. Salaki kasawah, pamajikan ngamparkeun sajadah. Aduh, genah rumah tangga sakinah mawaddah warohmah. Yeuh salaki dagang, pamajikan ngariung di Bank Emok. Kacau rumah tangga kitu mah kacau. Wal eh ceuk moal kitu mah hiji usaha nu hiji ngancurkeun sia mah. Kadieun katuman aing da. Itu di mana-mana akhirnya teh Bang Emok teh Bang Emok Posipa Bang Keliling Bang Mekar naon ngaranna kumaha maneh haram hukumna ge eueuh eueuh nu maju eueuh nu walagri nu nginyomkeun ge dosa nu nginyom ge sarua demi Allah dosa hukumna loba nu ancur gara-gara Bang Emok teh aya nu dagang nieum kamari modalna ti Bang Emok liat kurupukna. Da pohon nutup atuh blekna. Awas ya. Mending kene berdayakan BUMDES, badan usaha milik desa. Eta berdayakan daripada nginyem ka Kosipa. Ieu mah sarariweuh aya teh di mana-mana Bang Emok Kosipa. Loba nu ancur rumah tangga teh. Olah-olah nu aya hirup mah. Rek naon sohor tapi tekor. Bibir amucuy wedak kanal hutang raweuy. Kajen teh diwedak aing ku sararang kaung ngeungeus baheula mah. Oh, baheula mah sararang kaung herang bukan ini teh juga bungaok. Aing serius teh da aing teh lemur sih teh. Oh, nyemak baheula mah ku sarang kaung ha. Eh, hand body ge baheula mah eueuh minyak keletik.
boten herang jika bubur sampe balik sekolah teh cara pos ulah mah ngalaman si lurah mah anak jaman kiwari sih mah urang mah ti baheula nya hirupna geus kolot oh baheula mah minyak kaletik nya oh, tah nu kahayang abdi mah kieu bumule budaya bahasa Sunda teh dangan-dangan asli we original urang mah. Ini salakina kasau pamajikan ngamparkeun sajad, salaki beker, istri berdo, salaki dag, pamajikan du, haram awewe ngasupin lalaki nulain mahrom, haram, ini jadi fitnah. Lamun salaki teu aya jaga kehormatan, mun salaki teu aya jaga harta yang ditinggalkan, suami tidak ada paksir doa seurkeun ngadoa, eta wanita solehahna. Ibu salaki eueuh naik odong-odong. Warawiri, warawiri. Seuri sadagakeun sia. Nu nyarane sia, itu geus mah. Teu di mana-mana ieu teh aya teh awewe teh karitu. Nya. Salaki eueuh momotoran, momotoran OTW. Aja dong salaki eueuh teh sia teh. Singa yang kanu kitu teh da. Motoran foto-foto. Supa selfie. Reuni, weh Allah. Ini reuni wal minggu. Teng di mana sakalana saya eta? Lain sering siapa tak sering siapa heeh. Wah. Sakatingali da wajah-wajah OTW. Misalkeun di contoh tukang tan. Panggil ya santri. Ya ayuhan nas khatibun nas sa'ala qadri ukulihin. Penceramah kalau menyampaikan tausiah kudu menyesuaikan. Ya di mana? Oh ya mah di lemur. Kudu nyesuaikan. Oh ya mah di kota. Kudu nyesuaikan. Kapan iman di lemur? Salakina teh tani. Biasa we. Ayah sawah Pak Mere. Kolot. Barisan. Mau dijual. Ah sing. Ya ah ingatkan numere enak. Biasa we salakina tani batur imah minimalis manehna mah bilikin is batur make parabola imahna teh manehna mah paraseuneu gendang gantung mini jagong heuh seuneu warana gendang gantung gaji doma baheula mah paraseuneu teh gaji doma isuk-isuk teh rek sakola teh ngagoreng sangu teh make gaji doma jadi ayeuna teh mantokna ayeuna. Lain sorry ya teh efek gaji sih teh. Kalau abdi mah ti lemur atuh abah da kumaha tuh daring. Nah anu ti lemur mah apaleun ai nu teu apaleun mah moal atuh. Gaji doma baheula mah na parasana teh bah. Lain bohong. Isikan, memang ngisikan teh nutuh heula awewe baheula mah. Oh, dina lisung nutuhna teh. Isikan naboboko asukeun kana seeng oh nyangu teh baheula mah beres nyangu asukeun kana dulang tina dulang diakeul di hihidan asukeun kana boboko dituna dina teh tenong da bisi kucing baheula mah kitu awewe teh nyangu teh gede ganyarana kumaha gede atuh ayeuna mah dicolokeun asa ke sorangan ganyaran mah emang beak listrik ai sorry sih kan mana ganjaranan bah lama nyusuk kena jolang keuman uwe molto bah lama bulao seteh sabun jaipong bah lama matak nyusuk telila da bari ngibi bah lama sabun jaipong apa B29 anu mah rinso molto segala rupa anggere teh bersih bau sih ah bah lama ku jaipong nikat gigi ge baheula mah teuteuh ku odol kanyakeun baheula mah ku kenteng sih. Matak saronoy kadang hayam teh beak dipake nikat gigi. Lurah ieu mah asa cocok ya jangan teh onang deui nya. Onang deui lah. Oh atuh da anjeun naon mah biasa ge nungus-nungus pan. Daripada ngaruntahkeun budaya nanaonan kikituan urang mah kudu dimumule bener teu.
Tah salah kita ka sawah. Pamajikan mah biasa we di imah. Pan imah rupa-rupa imah teh anu gedong mah dicucukeun teh gableg. Beunghar mah we pantona teh gableg. Anu teu boga mah mak lara. Meni panjang-panjang teh cekori eta teh sabaraha harkat. Panu beunghar mah we pantona teh gableg. Anu balangsak mama lara. Anu beunghar mah bah woi gableg. Bukakeun dapurna koreng. Aya anu beunghar koret. Bejana rek nyumbang kagun kana acan geuleuh aing jelema teh. Eueuh da teu ka dieu eraeun. Aya anu kitu. Besan euceu teh teh. Ini salah kita teh rekasau. Hada urang mah kudu ikhtiar nu diwajibkeun mah. Da hasilna mah ajengan teu diwajibkeun. Aya dosa di urang, ampura. Moal dihampura ku amalan nu lain, tapi Allah bakal ngahampura ka dosa urang kusabab milali harta halal. Kitu. Kaluar urang ngesang takeur macul, kaluar kesang keur tanur, jadi saksi teteh dina dinten kiamat. Kitu. Tak dengekeun usaha. Ngusep, ngusep. Goblok duit kana japati, semangat dua hayam. Pamajikan tidak gawe di pabrik. Kesel, dah goblok salah kita. Buka duit, masang slot. Sok sia, sahan sok kana judi online sia. Masang slot. Mobile Legend, tarukul opatan, panyate tadarusan main ludo sia. Ini salah kina kasau. Bah, enaun umi. Bapak cek ajengan nyari kakak buana kasawah teh wudhu hola. Karek beres beuti jaman wudhu. Bersyukur atuh ari geus bebersih mah. Biasa we setelan sawah. Make kaos geuningannya pamere ti material. Mun basa ngecet harita hadiahna kaos. Ya di itu tukang berak, di glosir berak. Teng decis, teng antrakol. Aya deui nu kaosna teh pamere ti caleg ning. Coblos, nah aku maneh we coblosna. Da kurang masih encoe. Pareka, deung geus teh ka sawah mah kitu baheula mah di luhur teh. Cik pamajikan teh bapak. Abah, wudhu heula, tos. Bah, kulan. Abah, kulan. Wayahna wudu atos. Tah eta cai bawa teh kokoneng. Masuk mawa teh kokoneng, Mak. Panganti nginum di kebon. Tekona teh pamele, teteh tidulur nanu ka Mekah. Panemon di lembur mah aya tatangga ka Mekah 500 saparnya ngareumpeulan, maranggihan. Balik ti Mekah teh daratang deui, teteh. Aya nu mawa hayam sok dibere teko. Geleena jeung leutikna teko teh kumaha hayamna. Aya nu mawa nok sok dibere tiung mawa nok mah. Lamun teu mawana naon mah kacang dua korma opat geus. Aya teh aya da tina sakian-sakian jamaah teh. Kalamun ngawinkeun di onang cenah. Aya teh ieu teh. Sok nanyakeun teh ka panitia sabaraha cenah. Awas si panitia ulah sok di eta-eta sia. Bu. Ini salah kina kasau. Mah, bapak angkatnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saur istrinya tepa, hati-hati ya di jalan. Kata suaminya, kapan sih yang di hati diajak jalan-jalan? Kayaknya harus menang warisan. Kediuruskan, ayo nanti. Ini salakina kasam. Cek kiai ge ah daripada ruang riung ngararumpi ngomongkeun batur eubah paedah eueuh mangpaatna nya. Mending kene sorangan di imah salat duha maca shalawat puguh nilai mangpaat. Make mukena mayun ka kiblat. Biasa we imahna geus setengah badan handap tembok luhur biliknya.
beres sholat teh ceurik, lain emut ka dosa, irunge kacepet pak lupuk. Cek si Abah ya dengan ini kia-kia ting Sunda banget gitu loh aku mah. Beres orang teh sholat tuh hasing tartib orang mada ahli sunnahnya. Lah langsung ngadoa cokolot bahula ge wiridan heula nyembahnya. Beres sholat maca istighfar. Pan tadi ge ta ustad beres sholat teh maca istighfar ditinggal itu. Berjamaah tilohor asar maghrib berjamaah. Isa tadi saya agak sakit, dipijit dulu sama ustad ini. Ini salakin nakasawa. Pemajikan daripada ruang riung harumpi ah mending duha da budak makeun masantren panan. Beres salat maca istighfar pan ngadoa eceuh teh. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Qadiyal Hajat. Allahumma in kana rizqi fis sama'i, ya Allah, kalau memang rizki di langit turunkan. Upami rizki di langit lungsurkeun, ya Allah, eta dilungsurkeun kapinteran ka budakna. Bapana tukang tani budak menang beasiswa jadi guru, jadi dosen, jadi kepala sekolah. Alhamdulillah buah tina duha anak soleh jeung soleha. Budakna jadi dosen. Hidungna dikamekahkeun, bapana dikamekahkeun ku anak tah. Getol duha teh budak pinter. Pangsil huwa ing kana fil ardi, ya Allah, kalau memang rezeki di bumi keluarkan. Keluarkeun ya Allah pami rezeki di bumi. Salaki keur macul belut kala luar. Aing seuri setek deui. Musok duha nu tara duha orais ya. Batur menang meluas eta menang keuyeuh. Teu baheula mah ih di kulah teh yo. Ce di sawah teh bogo. Apa teh bogo? Cingok. Benteur. Jeler. Cingir putri. Bungkreng, berenyit, engkang-engkang, baheula mah di sawah teh resep asin, ngala asin, baheula mah di sawah teh kitu. Ayeuna mah da beaku kimia, meureunnya jadi teu bartaheun sugan ya. Baheula mah da ih, hayang belut, hayang beunteur, hayang cingok mah, mawa cacing yang ngocok, gurul, kuyup teh. Kuyup heula, mimitina, ijunan kuyup. Datang we bogo dioles-oles kana bongot. Kapan sok langlayangan wae sia teh. Kan balas bogo. Kieu pun plakon deui cenah moal anjeun rek digoreng. Baheula mah resep ayeuna mah barudak teh tarungkul main ludo. Mobile Legend play player slot top up dana nanaonan kitu. Baheula mah beres ngaji ge subuh. Riap beres ngaji tendangan limus. Lain bohong seteh. Mengan limus seteh bahalaman umurak. Jamu air, jamu batu nusia sakulalai. Bahal lama digunukan di babaturan. Kayak balik sakulah metis. Nudunan cengek, mutu, coet, uya, nutara udunan. Nikahkeun ka ayeuna da tara uduna. Aya da jelema na teh keur hulang-hulang we. Baheula mah kitu beres metis marani di walungan. Diwahangan. Nya mani. Baheula mah. Awewe belah kulon lalaki di wetan. Teu marake baju demi Allah weureun eueuh. Eueuh si baheula mah mani teh bareng. Baheula mah mani teh bareng weureun. Resep baheula mah cing 20 babancakan kasti boy-boyan resep awak teh sehat gerak mangajar doking ngome HP kumaha kaharepna tah duha jangan lupa tadi apa tahajud naon deui witir wit yang terakhir jangan tinggalkan dua rakaat sebelum sholat subuh. Sabab lamun urang ngalaksanakeun dua rakaat sampai sholat subuh lebih baik, lebih bagus, lebih indah daripada dunia dan seluruh isinya. Allahu Karim, boga emas, boga intan, boga berlian ge teu beunghar henteu lamun tara daek sholat berjamaah mah. Naon sababna boga Pajero, boga Fortuner, boga Hammer, boga limosin.
mah salat di imah mah hiji. Teu bogana naon ge ari ka masigit mah 27 tah nu beungkar mah nu sok ka masigit. Ulah kajajah ku dunya atuh euy hirup mah. Dur bedug hayo hena galengan sia mah. Kawareg sia teh. Batur salat asar hayo we ngaboyor si mausum halodot amit aing teh jelema. Aya da aya jelema teh. Bawa tah caina ka imah sakalian. Teresep kan. Waktuna salat mah salat we ngeus. Berniaga yang tidak akan rugi mah hanya satu, berniaga dengan Bapak, Ibu, saya karena sakit. Mohon maaf, baru saya sampaikan dua ya. Jadi yang pertama dawamud. Nuka dua ulah hilap laksanakan sholat tahad. Sholat du. Sholat wit. Dua rokaan sameme sholat sub. Pakubu neme dua tah. Ya, neme dua kan. Dawamudu sarang sholat sun. Sholat sun. Sadayana teh ayat 7. Berarti suara jidai. Nah, jadi engke lamun aya acara kuwu ulah waka kasasaha. Heh, pancen beres kabeh eta mun eta. Sing tartib bener segala rupa ge kudu dibereskeun nya. Ayeuna urang teh jelema, si teh yeu capek. Aja. Ya teh ngahaja teh diterangkeun strategi pemasaran. Di onang deui tah kudu make teknik atuh naon. Urang doakeun Pak Kuwu sareng sadayana afarat sing aya dina ginanjar kaulijengan, sing sehat wal afiat, nu dagang, nu tani, sing langkung-langkung barokah. Turunan urang kapayuna sing soleh sareng solehah. Atuh aki urang, nini urang, uyut urang anu parantos pupus, anu tadi urang sami-sami ngadoakeun sing dihapunten tina samudayaning kalepatan, dijantenkeun ahli surga. Rupina sakitu anu kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapunten.